wabarakatuh. Sampurasun tepangli sareng sin kuring ngintan Trisutiani dina program Warta Sunda. Aya warta naon we dinten ayeuna teh? Mangga urang sangkeni warta salengkepna. Pengedar narkoba jenis psikotropika anu ngajual kanu demo dina aksi unjuk rasa mondah undang-undang Omnibus Law dina Kabupaten Cianjur. Dicerek set narkoba Polres Cianjur ti anu palaku ti luante, polisi ngamankeun obat psikotropika 600 pil tur taganja. Urang palaku anu ngedakeun obat-obatan psikotropika jenis Riklona kanu keur ngalakonan demo dina aksi unjuk rasa mondah undang-undang Omnibus Law sawatara waktu kantong pernakeun di DPRD Cianjur. Dicerek, para pelaku diamankeun 100 polisi ngamankeun kasus kasalah saurang nu demo anu dicerek turut katahian positif narkoba. Eta pelaku anu tiluan teh taya lian diburuh di salah sahiji pabrik anu aup dina aksi unjuk rasa. Kapolres Cianjur ngadeskeun para pelaku ngahajeng ngajual eta obat psikotropika teh ka nuker daremu. Baluka anu muncul satu tas konsumsi eta obat nu daremu jadi gede wawanan tepi ka ngaliwatan wates wangan. Samalah tapi karena rajang petugas polisi anu keur ngajaga keamanan aksi unjuk rasa di gedung DPR Cianjur. Tur pamustunganana jadi rerencewan. Sajarane kitu lumasar kana katerangan palaku dirina ukur ka talatahan ku hiji jalma pikeun ngedakeun eta narkoba keras teh ka anu keur daremo. Lian ti obat psikotropika, polisi ngamankeun barang bukti ganja. Pikeun tanggung jawab kana laku lampahna. Kiwari para pelaku tibana ancaman hukum 5 tahun buih. Pemirsa, bungsa kitu anu kapihatur program Warta Sunda dinten ayeuna. Sim kuring, kun Intan Trisutiani, amit mundur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.